Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kumaha kabarna murid-murid Bapak kelas 4 ya. Mugia orang di pasien kesehatan sareng kesabaran ya. Jadi dugi ka ayeuna orang sadayana cantiasa lebet ka sakola ya. Mudah-mudahan sacepatna ya. Sacepatna tiasa lebet ka sakola. Amin ya robbal alamin ya. Ayeuna urang teraskeun materina ka materi nu salajengna nu kamari minggu kamari urang tos ulangan harian ya. Nu acan ulangan harian Bapak antosan dugi ka dinten Jumat ya. Jadi yang belum mengerjakan ulangan harian yang kemarin Bapak kirim melalui Google Form ya, Bapak tunggu sampai hari Jumat jam 8 malam itu ya. Ayeuna orang masuk ke materi ya. Materi dina halaman 22. Dina halaman 22 orang diajar nulis ya. Nulis mengenaan kecap, kantet, jeung panyeluk ya. Nomor hiji kecap kantet nyaeta kecap gabungan atau kata gabungan ya. Nah kecap kantet ieu diwangun ku cara ngantetkeun dua wangun dasar boh cakal jeung cakal atawa kecap jeung kecap ya. Jadi kalimat-kalimat yang digabungkan ya. Nah, tina kecap kantet ieu dibagi aya 2. Nah, ya. Kahiji kecap rakitan dalit ya. Anu kadua rakitan enggang ya. Jadi lamun dalit mah deket, lamun enggang mah jauh. Nah, ini ya. Ini keterangannya ya. Nah, kecap rakitan. Ya, jadi kecap kantet itu jadi kata gabungan. Nah, sedangkan kecap kantet ini dibagi 2. Yang pertama itu kecap rakitan dalit, yang kedua rakitan anggang itu ya. Nah, kecap rakitan dalit yaitu sifatna eksosentris. Nah ya. Itu ya sifatnya eksosentris ya. Jadi patali unsur-unsurna geus awor bisa nepi ka bener-bener mangrupakeun hiji kecap nu boga harti mandiri nu beda harti ti unsur-unsurna. Ya, jadi dia mempunyai arti sendiri ya. Contohnya panon poe. Panon poe itu artinya matahari, kaca piring ya, daun kaca. Ini sejenis daun ya. Parahulu jeung sajabana. Terus nu kadua bagian B nyata kecap anggang. Nah iya sifatna teh endosentris ya, endosentris. Nah ya. Jadi kecap anggang mah contohna teh seuri koneng, taleus ateul, indung bapa, panon hideung, jeung sajabana. Nah, ieu contohna ya. Itu ya, jadi kecap kantet aya 2, rakitan dalit jeung rakitan anggang. Anu kadua mah kecap panyeluk
Nah ya. Nah di dia dijelaskan kecap penyeluk atau interaksi nyata kecap pancen anu miboga fungsi pikeun ngebrehkeun sora bituna rasa panyaturna. Dina leunjeuran kalimah kecap penyeluk teh taya hubungan langsung jeung kekecap atau bagian kalimah. Nah, ya. Itu ya, itu yang dijelaskan. Nah, contohnya ieu contoh kecap panyeluk. Wah, eta lauk badag teuing cenah. Atuh wayahna kecap sing wayahna kasep sing daek prihatin. Ya. Nah, ini contohnya ya. Contoh jadi kalimat kecap penyeluk ya. Wah, ayah hi. Nah, dumasar kana pancena dina leunjeuran kalimah kecap penyeluk miboga sababaraha arti nyaeta bunga, gumbira, hors, kaget, ambuing. Heuh, wah ya. Jadi gitu ya. Jadi ada kalimat awalnya ini ya, kalimat awal nih penyeluk nih. Geuleuh ih, hei, yei. Keheul ih, na yeuh. Jadi aduh. Tumamprak alhamdulillah nadenan merendih Gusti nu Gusnun. Umajak yuk hayu. Ini kalimat mengajak ya. Hayu ya. Kuramasan nuhun. Nah ya. Mau puas ngageri nah, eta ya. Jadi eta nah dina kalimat panyeluk nah ya. Bisa dibaca kehandapna ya. Insya Allah orang minggu payun tes ulangan ulangan tengah semester, jadi asesmen tengah semester ya. Ayeuna pancena ini ya. Jadi tugas kalian itu teangan 5 kecap kantetan liana. Jadi kalian mencari 5 kata 5 kecap kantetan ya. Yang kedua kecapna bisa neangan boh tina buku internet nah ya. Jadi yang kedua bagi nomor 2 kata-katanya ini bisa kalian cari di buku atau di internet. Nah, kalau sudah ketemu kalian tulis di sini sama contoh kalimatnya ya. Seperti contoh kan kalimat kantet itu tadi apa? Contohnya itu kayak misalkan panon poe. Nah, tulis ini. Panon poe. Nah, terus contoh kalimatnya panon poe. Panon poe apa? Panon poe bijil isuk-isuk ti belah wetan. Eta ya jadi ada. Jieun kalimana kalawan ngagunakeun aksara gede nu merenah ya. Jadi bikin kalimat itu sesuai dengan ejahan ya, yang mana harus memakai huruf besar dan mana yang harus memakai huruf kecil. Nah, kalau yang nomor ini 5 kan, tuluy hasilnya kumpulkan ke guru pikeun dipunten ya. Kalau sabab ayeuna naon daring ya, jadi pamitos dikerjakeun nomor 1 dugi ka nomor 5 terus dipoto kirimkeun ke bapak ya. Tugasna terakhir ya dinten Salasa ya. Jadi tugasnya terakhir tuh dinten Salasa jam 8 ya. Itu ya. Jadi ingat tugasnya hari Selasa jam 8 itu ya. Oke, cukup sampai di sini materinya, mudah-mudahan kalian paham ya. Bapak tunggu tugasnya hari Selasa jam 8 malam. Dan yang belum mengikuti ulangan harian yang kemarin yang sudah Bapak share ke wali kelasnya masing-masing, Bapak tunggu sampai hari Jumat jam 8 malam. Terima kasih, hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.